lamun bapakku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid, aya bangunan cenah di dinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema. Pohoan ngomong ternyata nyambung. Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Nya keur meujeuhna dipojokeun Islam mah teu dibere angin. Padahal lamun secara politis di saat Islam ieu dicurigai berarti di jero Islam teh aya nu teger. Moal pati-pati Islam dicurigakeun jeung moal pati-pati Islam ieu dipojokeun lamun di jerona eueuh anu pikahawatireun. Ya teu patuh ke Amerika ge lamun lemah malah sapira kos kitu urang ge pan. Itu can nyendirakan kos kitu ulah dianggap. Tapi ketika geus delcel urang ge rada culak cileuk. Nah itu secara politis kos kitu ternyata Islam teh dipake kasieun ku Amerika. Sebab horenganan aya nu teger di jero Islam teh anu dirahasiakeun mun kamari Osama bin Laden lain nalagaan asetna diunggal negara teger berjuang kuari ge masih keneh ieu Islam teh mantak Amerika kajan teh ngomong no gagah ge di jero hatena masih komo ngalawan Indonesia mah siono geus teu kudu ku tentara ku aki-aki geus ku aki-aki geus ku gitu mendak nya nama ngarep-ngarep aki-aki geura pararae bab sih tentara mah geus teu dianggap sebab didikan nyana masang kuda-kudana geus kanyahoan ku nyana jeung teu didikeun kabeh kapan aturan-aturan teh aya anu disumputkeun jang perang engke teh rahasiana supaya menang. Moal aya Amerika mere taktik perang kabeh moal bisa pasti 2-30% aya nu dirahasiakeun beusi ngalawan nyana boga pamaehna tapi aki-aki mah tah sieun jasa. Cieun lagi ake anu kopehna beureum anu kancingna ge salah imah eta sieun eta Amerika kadu kos kitu teh lantaran di zaman Belanda ge nu ngelehkeun Belanda teh eta lain tentara anu dardiru tah anu aki-aki anu tek nyekel batu bismillahirrahmanirrahim cegur lain aki-aki nu aya di dieu eta dah. Oh, atuh teh samarang Indonesia tetep boga sejarah. Lamun Ki Ahmad diseret di Banten datang ke Cikande di Cikande nangtung. Seret deui datang ke pos di dinya, di pos nangtung dibuka dadana. Ki Ahmad. Cek belan, ini bukan orang ini, jelema-jelema nu sekarang itu mantak aya ngaran Jalan Kiai Haji Hairun, Jalan Kiai Haji Ahmad, Jalan Kiai Haji Samaun eta teh boga sejarah dibaca kunyana. Lamun ketika jelema neuk ngareli mararingung kabeh cek Samaun ulah bingung yeuh di barere batu teh tinggal nu buta kula mah moal cenah moal ngeli lantaran gula mah buta teh naon dibere batu doang buat turun ngareli nu buta menyekelan batu kadenge Belanda duduk murti sembalu dibacaan bismillahirrahmanirrahim timpahkeun wo cekur eta nu buta bae bisa ngajegur komo anu bentak meureunana tah urang ngadenge kos kitu mah resep tah perang teh asa deuk menang wae. Iya tuh ulah dikira Indonesia mah lamun Ciomas terkenal lain di Banten bae Ciomas mah Jawa Tengah Jawa Timur terkenal asal nyaritakeun Banten terkenal dengan Ciomas mah
nu mantak keur zaman kula mondok mun ngomong ti Banten dicoba bae kurang Madura, bloon teh urang Madura. Asal ngadenge Banten bae, Jawa Timur, Madura nyoba bae ka urang Banten. Lain di Indonesia bae, di Belanda, di Amerika terkenal urang Ciomas. Emang kumaha kitu? Lantarannya nama nyieun golok lain make nanaon, make leungeun. Dibeulem besi. Sagesa dibeulem, hurung bareng dipaut. Orang Belanda nalekeun bae waduh sakieu. Dami kos kieu nyieun golok tadi kitukeun set dipaut diemple-emple. Urang Belanda gide waduh mah lain lawanan ceuk lain aku kos kitu eta golok Ciomas teh lamun make trang-trang tong teh mah naon make leungeun dipaut set beres tancapkeun ka hulu oray taneuh ceuk kenakeun pindah peurahna ka dinya beres puasaan 7 mulut kaburu paeh tanu puasana ieu golok Ciomas emang kumaha pake teu kudu dikenakeun asal katoel tek geus ngerenyeg sakabeh awak tuh baheula kos gitu mun perkerisan temanggung kedung eta kumaha emang nyieun keris kitu emang nyieun keris kumaha make asugeun ploy eta nyieun keris teh kos kitu eta teh dipake kasieun teh ku Amerika jeung ku Belanda nu kitu tah nu mantak nyana teh aya ku ari meneliti ka Indonesia aya keneh eueuh tah nu kos karitu tah satungtung aya keneh moal ka aing merangan Indonesia moal nu mantak padahal mah geus areueuh ngan aya keneh aki-aki nu ngebeledeh dianggapna eta asana ieu cenah ieu ya Allah boga sejarah tetap Indonesia lain lalagaan tenang bahkan di Indonesia mah diperkirakan di batur geus dardirdur moal waka diserang moal waka di Indonesia ya lain lalagaan Timur Tengah serang, Mesir diserang, Syria diserang, Irak diserang, Iran diserang terus bahkan ke Thailand, ke Malaysia Indonesia mau moal waka terakhir sieun lain lalagaan sieun cal model Gus Dur ya mun teh sieun kita Amerika kagus atuh sieun tetebakan aja pas jasa tilu tetebakan di Amerika teh tepat salah sahijina nu ditebak eta anu di Gedung Putih anu aya pependeman di jerona gitu di buktikan pan bener tetebakan kampung di salah satu kampung eta Gus Dur nyaho pernah nyaho henteu ka jero kampung eta di Amerika ya satu kampung dedinya disebutkan anu aya selidik bener tadi nah eta lah bingungeun nya ka jelema-jelema model kos kitu tah mangganing cek Gus Dur setelah saya tidak ada mungkin muncul orang-orang seperti saya nyingsieunan doang mana seberbukti nama mana tuh kayak Gus Pur bata gimana cerita natu di negara orang kerdiantar acak-acakan kia emang gue nunalingatkan itu ayah gaib-gaib para wali-wali di istana ya wali-wali tenang kerbahayakan bayar diantar deka mana siala lempangan anak dekuman siala ditol mah tetap ditolkeun bahaya huru hara seutak setik kalau masalah tetap nu nyekelan Indonesia mah lain jelema sambaran wow lain itu burung Garuda teh engke mah hiber unggal negara ngabogaan kos gitu hitung-hitungan tapi di Indonesia paling sulit boga sejarah Bung Karno mantap Bung Karno mah kurang Cirebon dianggapna lain jelema Bung Karno mah mau sebab pernah kadeule asup ke hutan Cirebon Bung Karno teh begitu asup katingali ku orang jelema keur aya di kebon ternyata jadi mau Bung Karno jadi mau
tanya sejarah lamun ka benda kerep tapi nu nyaho ka Kiai Zaini mata almarhum nyaho nya nama disebut maung Bung Karno. Jadi maung bae biasa ketika ka Lampung Bung Karno asuh ka Lampung ngahiji jadi gajah nonton sing ada itu saya gajah tuh kan Bung Karno matu tempat tapakna loba jasa unggal provinsi aya tempat tapak Bung Karno. Ya Allah ya Rabbi di imahna kadang-kadang aya bae aya nu nyekel di Indonesia teh kudu tipe-tipe Bung Karno aya kene tenang goteng bilu ngaji di dieu orang jadi tengger negara Indonesia kos gitu aneh tege tenang kalem orang mau orang bae ngaji nu urusan negara aya keur barodok wari memang ieu bang negarawan teh keur barodok ngenkeun bae ante engke ge aya muncul tek nu urang kaget wari masih kene kuliah kene beneran nih mah bakal nyetel negara Indonesia teh kuari masih kena kuliah lagi nya nama 7 universitas 7 universitas jelema na nyananyakeun tapi di universitas anu aya di 7 universitas tenang bae geus bisa bahasa Jepang bahasa Cina bahasa Korea komo endi mah kitu mah masyaallah. Oke, ulah bingung, ulah bimbang, batur mah batur nyekel negara keur acak-acakan, urang mah ngabeberes urang ibadah ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Aya nu ngaping negara teh tenang. Lamun bapak ku almarhum abah kula nyaritakeun pernah ka Pelabuhan Ratu. Di Pelabuhan Ratu di dinya aya masjid, aya bangunan. Cenah didinya kapanggih jeung Bung Karno jeung Buya Dimyati jeung berbagai jelema-jelema pohoan ngomong ternyata nyambung Gus Dur ge meunang ilmu teh di Pelabuhan Ratu. Buya pernah nyarita deui kumpulan di Pelabuhan Ratu mata sing hade urang Cikupa pernah deh neangan teluh tama ka Pelabuhan Ratu namun Gus Dur nyaritakeun Sunan Kalijaga kuburannya ternyata di Pelabuhan Ratu. Terus Gus Dur ngomong ternyata makam Sunan Kalijaga di Pelabuhan Ratu ceknya nanti saya ketemu saya ziarah ke sono ketemu di Pelabuhan Ratu. Aya naon di Pelabuhan Ratu? Mentak ge loba orang Amerika nu datang ka dinya foto di shooting ternyata hasil shootinganana macam-macam makhluk-makhluk gaib nu para rutin nu wararideung beunang geunana je pancen ieu mah kos karari ieu aya aki-aki nu ngebledeh aya CNN Amerika Badege tinggal berani nabe presiden ngagetak Amerika tinggal nungguan presiden doang asal digetak ki beres jadi ngusir nada geus teu kudu ngake demo-demoan nunggu RI 1 tenang kalau di kos kitu mah cenah atuh sih urang ngabingungan negara bingungan diri sorangan mah geus datang ka mana ieu tahajudna geus datang ka mana